Nah ini diharapkan teh perubahan urang. Maksiat mana nu kurang kuari di stop lalaunan dagang nu teu pati bagus eureunnan tu keneh pergaulan umur teu nyaho bawa isuk bapak geto mangkaning ieu kuari mah dedengean teh loba jasa nu maot ngadadak si anu maot ngadadak mun terjadi ka aing paeh kuari atau zuhur atau asar ya aing kumaha ieu mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun kuari pikiran aing hate aing ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kuari nu dimaksud teh ya perubahan lain sakadar didengekeun tapi berubah. Jadi orang berharap dicatat selaku murid Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallah. Nu paling urang hayang boga catatan ialah di aku selaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu di Kabupaten Tangerang mah alhamdulillah di masjid, di mushola, di majlis taklim, bahkan lapangan bola ge nu biasa sok paranti main bola dipake maulidan multifungsi. Jadi di berbagai tempat ngayakeun maulidan. Ieu mah aya hiji pertanyaan Abah Haji di Lembur Kula. Hayang ngarayakeun maulidan di mushola sedengkeun sabari aya qosidah. Eta mah pertanyaanna kumaha eta hukumna sedengkeun jamaahna lalaki sadayana nu ngawihna rombongan ustazah mantep dong sebenarnya atuh kudu aya peningkatan atuh namun tahun kamaringan kitimpringan doang dina tahun ieu mah qosidahan make aya ustazah tahun hareup atuh gambus tahun hareupna deui ya orkes teu masalah nu bermasalah na jangan ke di akhirat atuh basa kula ge nyawa ieu mah aya nu laporan ka kula cenah kiai di Talaga mah aya qosidahan ya di Talaga kumaha eta hukumna cenah kiai wallahu a'lam bissawab tanyakeun deui ka kiai da di lembur di ditu kiai kumaha eta aya qasidahan ih mantep cukup itu masalah ya di kuku mah ge sabodo tama atuh ari raresep atuh los nah itu raresep atuh ulah eta ge danana saeutik sakitu mun gede mah orkes dina kajar kumaha eta ge danana we leutik adena we gugus dibere leutik danana tahun hareup mah teh ulah ayang nu mere gitu ulah aya muludan lah tahun hareup mah nararaba geus daripada gonjreng-gonjreng mah Kangjeng Nabi barang duk dulu kadinya deh ini mah cewek-cewek cek cek Kangjeng Nabi wah saya comeback lagi dah soalnya aduh Kangjeng Nabi balik deh kan itu aduh ya Allah jai gue teu ditaki gitu banget urang masih keneh ngajelaskeun tentang masalah dakwah jeung qosal panjang dongeng
nu memang ieu mah lain jang paranti urang, ieu mah hakim nu boga keputusan-keputusan karak ngaji ieu al bayyinah lil mudda'i wal yamin lil mudda'a alaih, saksi untuk mudda'i, sumpah untuk mudda'a alaih. Zaid ngadakwa sesuatu terhadap Umar, Zaid ngaranna mudda'i, Umar ngaranna mudda'a alaih. Sadakwa-dakwana bae mah tanpa melalui kekuatan teu bisa diterima. Kekuatan bagi mudda'i ialah saksi. Ketika eueuh saksi atau saksi dianggap lemah, maka dakwaan tersebut difokuskan ke mudda'a alaih. Mudda'a alaih ngaku atau henteu. Ternyata teu ngaku, mudda'a alaih perlu disumpah. Kah henteu ngakuna naon nu didakwakeun ku Ki Zaid. Zaid perlu saksi, Umar menyangkal dipersilahkan untuk sumpah. Eta teh awalan encan selesai. Ialah walau zuharul lausun, lamun lahir laos, diceritakan tentang bagian keguguran laos, tanda-tanda kuat mengarah karena pembunuhan ngaranna laos korena. Tetapi laos tersebut bisa tidak diterima, gugur. Di mana? Apabila pendakwaanana hanya sekedar asli qatslin dunamdin wa khotoin, Zaid ngadakwa kaki Umar tentang pembunuhan bapakna yakni Ki Bakar. Aya tanda-tanda nu diajukeun ku Ki Zaid. Setelah diproses ternyata tidak bisa menjelaskan tentang asal pembunuhan. Apakah ia mengenang gitu ngahaja atau ia kesalahan. Jadi berbelit permasalahanana. Ditanya Ki Zaid anu ngajukeun tentang pembunuhan bapakna, saksi. Ternyata eueuh saksi. Laos anu dijadikan kekuatan hukum, tanda-tandana misalna aya sapatu, misalna pembunuhan tersebut dibengker make sorban, sapatu jeung sorban mah eta tanda milik lainnya na bae nu boga model kos kitu, dianggap tanda bukti tersebut kurang kuat. Kecuali engke lamun memang aya sidik jari na kanyahoan tepat akur eta jeung pelaku yakni Ki Umar, agar proses terus bisa berangsur. Andai kata henteu hanya sebatas kejadian secara mutlak, ente bisa ngajelaskan tentang ngahaja
atau kesalahan atau sibih amdin. Nah ieu bagi Ki Umar anu dituduh selaku pembunuh terhadap Ki Bakar dengan tanda laos anu teu kuat hanya sebatas asal pembunuhan doang, ieu fala qasamata fil ashah, tidak terjadi persumpahan. Jadi kudu heula dijelaskeun ieu motif pembunuhan anak nya apa henteu ngahaja atawa khoto kakarak didinya terjadi persumpahan untuk memperkuat perlakuan pembunuhan terhadap Ki Bakar. Sebab engke hukum anu bakal ditibakeun antara ngahaja kasalahan sibi amdin, hukum-hukum tersebut kan berbeda. Nu mantap ieu kudu sangat hati-hati di dieu mah maksudna laos tersebut gugur dianggap lemah lantaran saksina eueuh tanda buktina geus sangat lemah, maka neangan heula ulah waka disumpah lantaran ieu kan jelas soal Ki Bakar terbunuh kan jelas geus. Lamun memang engke langsung diajukeun teu aya persumpahan berarti kan Ki Umar teh gugur, anak gugur tidinya berarti kan selesai urusan anak anu bertanggung jawab terhadap pembunuhan Ki Bakar saha sedengkeun nyana ngagoler. Nah jadi eta Ki Zaid pengajuan anak perlu dipertimbangkeun deui neangan data-data otentik nu kuat selain daripada saksi tanda bukti naon deui ulah waka dikembalikeun ka mudda'a aleh supaya mudda'a aleh sumpah menyangkal tidak melakukan ulah waka kitu heulanan. Jadi pending heula 1 hari 2 hari 3 hari tanggung jawab polsek atau polres atau lamun geus di kejaksaan berarti tanggung jawab kejaksaan tahan deui untuk memberikan makan selama encan kitu aya keputusan. Dahar dibere dahar sakitan teh minum mun biasa kopi mun biasa susu namun biasa daharna jeung daging bere daging ngeunaheun teh jadi sakitan teh sakumaha kebiasaan anak nyana kudu dicumpona di urang mah lain asal ditahan we tempe kangkung setengah mateng teu diuyahan-uyahan acan lain kitu ke eta mah urusanana proses di sel eta mah engke mun dibuit terserah tah aturan-aturanana hari ieu mah heula selama encan kapanggih mah nyana biasana nginum susu beres susu biasana ngopi rokok di samsu waduh ceknya aing mending ulah diproses ya kieu bae ngeunaheun ye supaya nyana engke pengakuanana mantep. Waduh cenah kiai eueuh danana jang mengarah kadinya tah di negara encan nyisikeun dana untuk sakitan-sakitan tersebut penyelidikan polisi teh eueuh dana maka polisi selalu minta bantuan pada orang-orang kuat yang ada di wilayah itu untuk mencari sakitan. Maka engke jelema-jelema anu biasa ulin jeung polisi ngabantuan pelimbah biasana aya tah terus ketika pelimbah maling eta polisi teu bisa ngomong cau kunaon emang sebab nyana geus selalu dibantu ketika nyana boga kasus atuh teu selesai. Iyalah hukum di Indonesia seperti itu. Waduh, masya Allah. Urang mah nyaritakeun hukum teh selesai dihandap mah. Nu ngabunuh pembunuhna can selesai, nu maling pelaku malingna teu selesai. Iraha kapanggih anu leungit motor 100 suka panggih nama pelaku paling hiji.
anu paling 100 motor nu kapanggih hiji pelakuna paling kapanggih hiji 1000 di Kecamatan Pasar Kemis rawan luar biasa urusan pemalingan timimiti maling mobil aya maling motor luar biasa aya jasa maling sepeda maling HP termasuk bobogaan awewe dipaling Masya Allah ya pemalingan geus lain ka benda-benda tajam benda-benda hipu ge terus dipaling terus ada kumaha meureun lalakolai ya Allah. Nah etalah kos kitu kaayaan di Indonesia. Sementara di luhur mah kuari geus jaritakeun tentang aset-aset negara, geus mah besi baja, geus mah aluminium, geus mah tentang minyak, geus mah tentang telkom kuari nu deuk direncanakeun dijual di PLN. Coba sementara di handap mah dibejakeun dana kandas dan lain di luhur mah geus direncanakeun selain eta dan lain-lain sebagainya naon deui nu neuk dijual makana tinggal digadekeun bae ieu Indonesia ka ditu nu ngeusiana urang kos kitulah batur di laluhur bebejana mandek ngurusan urang ternyata nyana nu diurusan ku urang dibalik. Jadi ketika orang nyaritakeun tentang berbagai kasus teu pernah selesai tapi di luhur mah nyana lain nyaritakeun kasus-kasus kos kitu naon kitu urusannya mah urusannya na bae. Nah ieulah Indonesia alhamdulillah ya rabbil alhamdulillah sia didoraka sia alhamdulillah ya rabbil oke deh blon alhamdulillah ya rabbil anu alhamdulillah teu nyawana naon blon ya Allah geus kieu aya da kumaha aduh masya Allah hanya ganti jelema-jelemana doang gorengan pelaksana mah kitu-kitu ke wala yuksamu bitarfin nula disumpah dari urusan tentang penganiayaan selain daripada pembunuhan misal urusan tentang motong curug taeta teu kudu aya persumpahan itsmali itlapi malin jeung teu aya persumpahan tentang perusakan harta na ieu mah lamun memang mudaa alehna geus jelas siap manehanana untuk melaksanakan nu didakwa ku mudai setelah ditingali kaayaanana memang jelas bukti geus we ulah disumpah da memang geus Zaid dianiaya ku Ki Umar kemudian dipotong curugna atuh kapan eta mah anu dipotongna Ki Zaid nu motongna Ki Umar setelah didakwa ya pasti bae atuh Ki Zaid teh jandeuleuh beungeut Ki Umar ndek ka mana lumpat ka jeung kumaha ge nah sumpah teu masalah sim Ki Zaid disumpah teh lamun ayat gitu saksi-saksi leuwih otentik deui sebab tamat tandana langsung Zaid nu dianiaya Ki Bakar Ki Umar anu menganiaya lamun memang ngahaju salah ladar ketika henteu sadar tetap al yamin lil mudda'i al bayyinah lil mudda'i wal yamin lil mudda'a alaih lamun memang nyana haju ngaku masalah ketika henteu ngaku terjadilah tetap baik permasalahan berlanjut sakumaha tadi urusanana ya saksi lamun memang manehanana kitu langsung ngaku masalah teu ngaku persumpahan tetap berjalan eta mah geus lain main laos deui lantaran ieu mah langsung antara Ki Zaid jeung Ki Bakar illa fi abdin fil azab
kecuali anu berjalan dina masalah pembunuhan kepada seorang hamba, ia tetap berjalan persumpahan. Kumaha sumpah? Sumpahna berbeda jeung sumpah-sumpah anu biasa. Wahia sumpahna ayah lipal mudda'i ala qatlin idda'ahu. Jadi berarti lamun ngajukeun ieu si mudda'i terhadap mudda'a alaih kemudian menyangkal, maka mudda'a alaih kudu disumpah. Persumpahanana lain sakali, 2 kali, 3 kali, tapi khamsina yaminan 50 kali sumpah. Jadi sumpahna lain sembarangan, 50 kali. Wallahi demi Allah kaula henteu ngalakukeun pembunuhan terhadap Ki Bakar. Wallahi terus bae 50 kali. Kumaha kudu terus-terus wala yustaratu wala tuha. Henteu disyaratkeun kudu terus-terusan 10 kali eureun 10 kali eureun 10 kali eureun masalah sahanu nyaho 10 kali eureun 20 kali ditunda 30 kali nyana haju ngaku. Walau taqallalaha jununun, lamun memang keselangku edan 10-20 kali ieu ditunda heula baralik heula ke isu karak dimulai persumpahan 30 kali deui. Ternyata nyana barang datang ka imah mikir, barang mikir meureunnan sieun disumpah stres edan. Au ikbaun atawa ayan, maka bana lanjutkeun. Walau mata lamun paeh lam yabni warisuhu ala sahih, geus teu kudu dilanjut ku ahli warisna walau kana lil qatil. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allahu alam bibaradi walaqad miyaki teman-teman nekani sunagum huming ahli Mekah ahli Mekah tak tegese ahli Mekah bi kitabin kalawan kitab Qur'anin tegese Quran fassalna kang merinci sunagung ing kitab bayana tegese mertalakeun li sunagung ing kitab bil ikhbari kalawan nyaritakeun wal wa'di lan janji wal wa'id lan ancaman aidi bil akhbari kalawan pirang-pirang caritaan wal wa'di wal wa'id ala ilmin la tetep ingat azwaru halin tegese iku dadi hal ay alimin bima fusila fi tegese kang waru kabeh kalawan barang kang den perinci maping dalam kitab hudan hale kang nuduhkeun halun minal hae kuda di hal saking warahmatan lan welas asih
liqaumi yu'minuna kadue kaum kang imankeun ya kaum kabeh bihi kalawan kitab. Hal yanzuruna illa ta'wilah yauma ya'ti ta'wilu yaqulul ladzina nasu min qabl qad ja'at rusul rabbina bil haqq fahal lana min syufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah alam bimoradi hal yanzuruna orana nangenteni aya mayan taziruna tegese orana nangenteni ya kufar Makkah ila tawila wanging tawilana ne kitab akibat mafi tegese akibat barang kang tetap ing dalam kitab. Yauma yating dalam dina teka tawiluhu batawilan kita wa yaumul kiamati utawi yaumiku dina kiamah yaqulul ladzina nasu marucap sapa wong akeh kang pada lali atawa ninggalkeun ya ladzina kabeh ing yaumin goblu saking sadurunge taraku min qablu saking sadurunge yati ta'wilu taraku tegese ninggal ya alladzina al-imana bihi imankeun bihi kalawan kitab. Qad ja'at rusulu rabbina ngucap-ngucap ilapan qad ja'at rusulu rabbina teman-teman teka apa pirang-pirang utusan pangeran ingsun sadaya bil haqqi kalawan haqq kalawan benar. Fahallana min syufa'a maka nataiku tetap kada isun sadaya apa pirang-pirang kang nyafaatan fayashfa'u lana maka enta nyafaatan ya syufa'a lana kada isun sadaya awhal nuradu anata tawanata dan balikan insun sadaya ila dunia maring dunia fanamala maka enta ngamal kan insun sadaya Goyrol ladzi kunna na'malu ing liyane kang ana ingsun sadaya iku migawe ingsun sadaya nuwahidullah tegese nauhidkeun ingsun sadaya ing Allah wa natruku syirka lan ninggal ingsun sadaya ing syirik yuqalu lahum maka den ucapakeun lahum kadu alladzina opalla ora qala ta'ala nadaw Allah ta'ala qad khasiru teman-teman tunai alladzina anfusahum ingawaka alladzina asaru ila lilak tegese dadi alladzina maring iku maring rusak wa dhalla lan ilang dhahaba tegese ilang anu saking alladzina maka anu yaftarun apa barang kang ana ya alladzina kabeh iku gawe-gawe alladzina kabeh min da'wa syirik saking ngaku ing syirik. Sabada Allah ngajelaskeun tentang ashabul jannah ashabun nar nomor katilu ashabul a'raf lamun jelema amalna lobaan kabagus borok loba sanajan sakade sieun ashabul jannah. Namun jelema amalna begitu diproses ditimbang ternyata lobaan kana goreng sanajan lobana henteu terlalu loba sagede sireum ateul doang tetep neraka. Lamun ditimbangna ratanyana teu berat ka bagus teu berat ka goreng diteundeun heula ku Allah diamankeun di a'raf. Nu bisa neuleuh ka sorga bisa neuleuh ka neraka. Mun neuleuh ka sorga nyana ketap-ketapan
heroi hayang gerak ngagajleng bae ka surga mun neraka mengkerut bangun ijib luar biasa bahkan dirobah ku Allah beungeutna ge mun neuleuh ka surga beungeutna caang heran mun neuleuh ka neraka beungeutna hidung luar biasa mantak kuari geus dihidungan ti heula ku Allah nu hideung beungeutna sing hade waktu orang negro hari hideung kabeh engke mah di akhirat sabada Allah ngajelaskeun seperti eta Allah teh berharap supaya makhluk-makhluk manusia ieu hatena bisa berubah barang ngadengekeun penjelasan tentang pertimbangan amal aya anu asup ka ashabul jannah aya anu asup ka ashabun nar aya dina ashabul arab tah barang geus ngadenge kos kitu teh diharapkan ku Gusti Allah perubahan di jero qalbuna deuh aing lamun teu berubah ye rempan amat jadi ashabun nar nu tadina nyokot duit bank eureun nyokot duit bank nu tadina ngeureudit aing mun paeh isukan kumaha haju engke aing mun ditimbang di ditu kabeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan gulimpang jadi ashabun nar tobat nyana nambahan kreditan beuki jero atuh tah mah kos kitu eureun duh nu kamari aing ambalayah ya urusanana sagala bajidor geus puguh meureun nu mabok nu zina nu kitu keneh bangsa judi tahun baru si mbak ku aing dibawa datang ka kuari aya nu disumputkeun keneh bae can dibikeun deui ka indung bapana ku cocodot ieu naon hartina duh aing berubah ieu lah tobat ka Gusti Allah ieu Allah nyaritakeun dina Al-Qur'anul Karim caritaan tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul a'raf setelah urang ngadenge lain sakadar didenge doang tapi diharapkan perubahan iya nu dimaksud mah tah dongeng-dongeng gitu teh ujah heueuh nya jang awak sorangan bae aduh ya yang di akhirat kumaha bakalna ieu urang ge boga perhitungan ieu sorangan ge ngalamun bae di imah aing mun kuari paeh ye ke salat rapih encan ya aing ge kodoaneun aya keneh teu karasa ku sorangan ieu anu ku aing dipaling teh ieu kumaha ieu di akhirat bakalna ieu karasa ku sorangan nu pernah ku aing ditampiling baheula ke mun di akhirat nyana nganiaya ka aing neangan aing kumaha ieu anu pernah ku aing dianiaya sabara urang beuh mun nungtut di akhirat karasa ku sorangan gitu aduh aing ieu nyandung teu adil kumaha ieu lalakonna ieu apa nyandung deui bae kagok ieu eta dipikir ku ari ieu lain lalagaan hirup teh horeng Al-Qur'an ngajelaskeun duh kunaon aing urusan hulu nu handap bae hulu nu luhur teh diurusan ya aing ku bidug-bidug teuing jadi jelema ku bloon-bloon teuing ya aing jadi jelema teh kuari aing dihebat-hebat ku jelema boga pamajikan opat dihebat-hebat di jawara-jawara engke di akhirat bakal kumaha ya aing ji tuh sia maka karakter kitu gajusieun bae tetep nyandung mah nyandung bae sia mah sok gajusieunnan karakter kitu bae ge atuh ulah nu penting nu dirobah lain ulah nyandung na adilna sia mah sok salah bae moal atuh mal nyandung buku dititah atuh ulah neuleuh awewe anu boga salaki tuh sabaraha rangda nu teu boga salaki saha nu ngurusan nyana lamun teu dicandung atuh nu sabenerna mah kaum wanita ge kuduna menitahan
ngaragap dada be mun aing jadi rangda nyangora keneh haju aing meureunnan nu mileuleungkeun aya ge anu nyandung ka aing teh lah aing mah tu daek bae karunya diri aing ieu lamun aing anak aya 5 aya 6 kemudian nu daekeun aya ge nu nyandung ka aing be mun nasib kos kitu di aing geus bae atuh kuari mah salaki titahan Kak gitu jakula ngaragap dada ieu mun kura jadi rangda kumaha geus atuh kawin bae si anu karunya tuh aya yatim asana hujan teu naon teu geledeg sing jeleger lamun awewe anu ngarti seperti eta nu ngarti ka Al-Qur'anul Karim insyaallah nah ieu diharapkeun teh perubahan urang maksiat mana nu kurang kuari di stop lalaunan dagang nu teu pati bagus eureunnan tu keneh pergaulan umur teu nyaho bawa isuk bawa pageto mangkaning ieu kuari mah dedengean teh loba jasa nu maot ngadadak si anu maot ngadadak mun terjadi ka aing paeh kuari atau zuhur atau asar ya aing kumaha ieu mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun kuari pikiran aing hate aing ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kuari nu dimaksud teh ya perubahan lain sakadar didengekeun tapi berubah mun kamari urang cinta ka Tuan Syekh merekna ngan sakadar 100.000 di minggu ieu mah 1 juta geus kaburu paeh tah asana galedeg gede urang hese deuk berubah teh hese jasa boro-boro eta hayang rada lalagaan we heula hudang jam 2 jam 3 lalagaan hayang hudang beheulanan ulah waka ibadah hudang ngaroko HSDI beheula sakitu bae ku hese eta neuk iraha ieu perubahan-perubahanan mun maca sholawat kurang dibere ku guru teh manta salat 11 lah deuk ditambahan ku urang ieu ja waktu aya urang senggang kemudian atuh sehat deuk dimenangkeun we 100 mah eueuh tah pikiran kadinya malah ieu guru loba amat mere 11 teu nyaho diri teh mah guru ambu jadi nyarekanan guru ieu kira urang perubahan tanya diri urang sedengkeun paeh teu nyaho bawa isuk bawa pageto sia can berubah pikiran perubahan bae heula tanu dimaksud dicaritakeun tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul araf kuari introspeksi diri Aisyah awak bakal asup ka mana asana mun kieu bae mantak Gusti Allah ngajelaskeun tentang sasakalana baheula ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi Rasul kemudian Kangjeng Nabi teh dibere mukjizat bentukna Al-Qur'anul Karim dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah nah ieu khusus jang ahli Mekah umumna jeung saantero jadi berarti khusus dina nuzulna ieu ayat teh jang ahli Mekah umumna jang urang jeung sepanjang masa terus bae sing ade kumaha ieu cek Gusti Allah walaqad ji'nahum bikitab yakti jelas demi gaulan nu agung ngadatangkeun ka ahli-ahli Mekah ka kupar-kupar Mekah bi kitabin kalawan kitabiane Al-Qur'an ya Quran Muhammad bejakeun ka ahli Mekah sebagai tanda karasulan anjeun mukjizat Al-Quran bedakeun anu di jero Al-Quran teh fassalnahu ala ilmi kaula nu agung geus ngajelaskeun isi kandungan Al-Quran teh dengan caritaan meme anjeun yakni Kangjeng Nabi Isa caritaan meme Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi terus sampai Kangjeng Nabi Adam.
caritaan tentang anu zahir, caritaan tentang nu gaib. Sabadana urang maut bakal aya kubur ngaranna alam barzah. Sabada alam barzah ke bakal aya teh alam mahsyar, baas. Sabada baas teh ke bakal digiring mahsyar. Di mahsyar bakal aya mizan timbangan di dinya bakal ditimbang amal-amal urang nu kuari ku urang ditanam waktu di alam dunia. Quran teh geus ngabejakeun kos kitu bejakeun kali maka. Khusus sekali maka umumna santero urang kuari jadi nyaho. Sanggeus ditimbang teh kade kurang tuh jembatan Shiratal Mustaqim. Mun teu ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim fassalnahu. Kaula geus ngajelaskeun di jero Al-Qur'anul Karim teh dengan caritaan-caritaan semacam eta. Di dieu caritaan teh termasuk hukum-hukum, timimiti hukum nu wajib, datang ke hukum nu haram, hukum nu sunnah, hukum nu makruh, hukum nu mubah, hukum anu batal, hukum nu sah dan lain sebagainya. Al-Qur'an geus ngajelaskeun fassalna ala ilmin. Kanyahoan teh lain jajadianan. Nyaho kaula rincian Al-Quran nuku kaula ditibakeun dibikeun ka anjeun Muhammad sampaikan ke ahli Mekah anu jero si kandungan Al-Quran teh caritaan-caritaan hukum, kisah-kisah tentang nabi-nabi nu baraheula, kaum-kaum anu baheula nu nurut ka Allah, nu teu nurut ka Allah, nu disiksa ku Allah melalui angin, nu disiksa ku Gusti Allah melalui pembalikan bumi, nu disiksa ku Allah melalui tsunami, melalui siksa ku Gusti Allah berbagai-bagai ku hewan, kodok dan lain sebagainya. Tah dina Al-Qur'an geus aya caritakeun kali Mekah. Dicaritakeun deui di jero Al-Qur'an teh tentang wa'di. Janji-janji Allah anu andai kata manusia mendapati janji Allah surga. Oh, mun aya manusia anu teu menepati aturan-aturan Allah diberi ancaman neraka. Bejakeun Muhammad. Kabeh dikayahokeun rincian-rincian eta teh ku kaula je aing cek Gusti Allah anu nurunkeun ge. Nu mantap ieu Al-Qur'an teh hudau wa rahmatal liqaumi yu'minun sebagai petunjuk. Ulah neangan aturan-aturan nu sejen. Geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mukjizat Al-Qur'an ngaranna nu ditafsir di jerona berbagai-bagai sebagai hudan pituduh deuk jadi pamarentah neangan pituduh Al-Qur'anul Karim hudan urang deuk dagang sebagai ekonom deuk berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan Quran jadi petunjuk untuk berekonomi. Pasolah siadek berbudaya hirup di mana sia nu sesuai jeung budaya na budaya Islam, budaya Al-Qur'an, baca Al-Qur'an, bejakeun budaya-budaya Islami. Yo geus aya di Al-Qur'an ulah neangan hese-hese petunjuk lah hudan Al-Qur'an sebagai petunjuk. Endek naon deui teknologi si hayang nyeun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim ayat di jero Al-Qur'an sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan teangan kumaneh ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim sebab Al-Qur'an geus kajamin sebagai hudan pituduh. Endek leangan ilmu naon deui aya awewe kurang ditanya aju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanya aing ya tasbih siapkeun Al-Qur'an teh hudan sebagai petunjuk. Ya Allah ya Rabbi ulah maca dina Al-Qur'anul Karim laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan abdi jelas nyata dek maka pituduh Al-Qur'anul Karim. Sedangkan lamun dibaca ayatna qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu hada asaru kaukaba wasyamsa wal qamara sajidi dibaca 75 kali kuari
tiupkeun ke arah imahna abdi yakin hudan baca Quran tiupkeun ke batu segede pop sia mun aya jelemana timpakeun ka tarangna dia ujiana mun teu ngudag jago hudan deuk hayang naon coba hayu Masya Allah ulah dikira geus cukup ya hudan sebagai pituduh ente neangan pituduh ulah ka kitab-kitab nanaon hayang mahbur loh dinawi negara Indonesia hudan terangan petuduh dina Al-Qur'anul Karim cara berpemerintahan cara berekonomi cara berbudaya cara berhukum ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudan lamun ente sebagai umat muslimin kemudian ente neangan petuduh lain melalui Al-Qur'anul Karim godot wae siang ke cek Allah Quran baca minta petuduh ya Allah ya Rabbi ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi nah sia awas ya kunaon hayang ka awewe ka dukun baca Al-Quran hayang naon sebagai hayang gagah jago tidak Al-Quran ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya hayang naon deui hayang ulah kadeuleu ku jelema yeah. Pokona mah diwirid ku urang halimunan babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tek tengah peuting ulah make lampu moal kadeuleu ya Allah hudan tancapkeun tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin cinta Allah cinta Kangjeng Rasulullah cinta Al-Qur'anul Karim buka Al-Qur'an sebagai petunjuk ayat ieu walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan sebagai pituduh ieu teh lain hiji ayat nu nyaritakeun hudan urang dina alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin ieu ge hudan liqaumi yu'minun sebagai petunjuk bagi kaum iman urang mah iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah iman ka Al-Qur'anul Karim tinggal dipake hudan kunaon ka babawa ku lain Islam kunaon ka babawa ku Yahudi berpemerintahan politik Yahudi berekonomi Yahudi berbudaya Yahudi atupan urang mah aya kitaban hudal liqaumi yu'minun Quran buka selama akur jeung Al-Quran silakan takur ulah ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah Rasulullah jeung Al-Qur'anul Karim baca Al-Quran aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim urang mun maca soal jinayat soal dakwah eta teh nu diterapkeun di Indonesia nya teu pati berbeda jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana urusan kitu tentang hukum nu dijatohkeunana wungkul adapun praktek-praktekna teori-teorina jeung praktekna hampir sarua Al-Qur'an ngajelaskeun ge ulah hese-hese urang deuk carita hayang puasa Al-Qur'an baca ulah puasa ngaleuwihan teh Al-Qur'an ieu mangke cak ahli hikmat ulah buka sia di magrib buka-buka engke jam 3 peuting nya luncatkeun bukana abeh gagah sia haju bukana make cabe rawit 7 atuh geus siap-siap bae sia sariawan paeh sia ge Al-Qur'an buka deuk make naon aya dina Al-Qur'an deuk naon ge sebagai petuduh Al-Qur'an urang iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah dibaca kurang Al-Qur'anul Karim kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Qur'an hudal liqaumi yu'minun sok lagi bakal mantep ngan urang maya nafsu di awak urang jadi urang manuturkeun teh hayang nafsu urang lain nuturkeun petunjuk nu mantap tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala
Urang lamun nyaritakeun tentang pamaubokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok. Mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur. Mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalayah pamarentah jeung rakyat berjamaah. Maling beda bahasa doangnya nama bahasana korupsi urang mah bahasana ngagarong maling nyopet ala hadin sawa alfadun mutaradifatun bima'nan wahid cek ahli mantek mah beda-beda lapad tapi maksud nama lapad makna nama eta-etan korupsi maling garong maling maling copet maling teh mantak eta kos kitu teh ngaranna alfadun mutaradifatun bima'nan wahid ngan keren doang korupsi keren kadengina padahal eta teh garong bupati korupsi bupati garong gubernur korupsi gubernur garong tapi orang teu asa kagarongan barang ngadenge gubernur orang ditahan lantaran korupsi biasa bae urang sebab bahasana dibaguskeun tapi lamun kieu mah woi gubernur orang garong tah urang kadadar rada asup hah garong masya Allah ngagarong nu satu ngagarong nu urang emangnya nagarong atuh garong sarua bae ai urang ai sia mah copet cak gubernur sarua aing garong sia copet Masya Allah karim hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan cek Gusti Allah wa rahmatan liqaumi yu'minun jeung sebagai kadedeh kanyaah rahmat ka kaum anu arariman cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeung petunjuk ulah hese-hese Al-Qur'anul Karim didinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun be menuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah endeu kumaha datang rahmatna lantaran urang nah teu make petunjuk Al-Qur'anul Karim nah kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pemerintahan nu ruang lingkup sapopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nya nama make teh make kahuk horenganannya nama make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui bangsa sisian teh ekonomi kapitalisasi geus bangsa kos gitu bae sisian dengkeun barang kurang ditinggali aturan kapitalis kemudian liberalis kemudian demokratis dan lain sebagainya jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang diar maksudna ieu nganyatakeun ashabul jannah ashabun nar ashabul arab supaya introspeksi diri awak sia nya kamari hayang jadi DPR teh kabayakna 2 miliar aju kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana saperiode 5 tahun ku gaji doang moal katutup berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong ai garongeunna mah teu loba ieu di luhur teh berjamaah pan ngagarongna ge ngan ieu sia awak urusan kos kitu mah tulah paling meureunnanan urusanana jeung urusan hukum ai bisa meureun sia tun teu ka hukum ai teu bisa ka hukum ieu kan urusan di dunia tapi lain eta ai ngadenge ngaji sia kamari sia lamun paeh kuari-kuari ieu asupna aya di mana jawab ku sorangan asana ayana di neraka sia sanggup henteu ka neraka kebel henteu atuh pugu sia sanggup tah henteu coba curug sia heulan kasamawarkeun ulah samawar kembang api bae ulah kembang api rokok bae rokok melentung nyeri tah sia hendak siap tah henteu ye lain kitu pan masalahna can kapulangkeun eta mah geus bae tuh nu geus bang geus anu ieu mah kahareupna mah tuh saya kudu mikir ieu kumaha ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha ya tuh mudah-mudahan we kalau dipanjangkeun lain mudah-mudahan goblok
sia nyaho tuh umur sia tolol meureun sia carekan awak urang ku urang sorangan daripada dicarekan ku kiai mangke kiai na jadi mamala dicarekan ku ustad-ustad na jadi diteluh mendingan nyarekanan sorangan ye awak nya lamun isuk pae sia aju kamarikan calon DPR beak sabaraha mun bupati gitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun pan lamun teu korupsi mah capira atuh meureunanan gaji bupati coba sanu nyaho belah di gaji bupati sabaraha duit ngomong sih ayo tuh sia mah pan sia nu ngangkat sia teu nyaho gajina sabaraha duit dasar bodoh sia ye cak aing mah hirup ye babarengan jeung urang lembur mah lulu teu jauh ka gaji bupati acan teu nyaho nya nama gaji bupati sabaraha duit lebeng sama sakali henteu bae komo gaji gubernur komo gaji DPR komo gaji menteri gaji presiden belah presiden urang teh Jokowi sabaraha gajina ya tuh sia emang hirup di mana sih sebenarnya teu nyaho ka gaji pugus sia nu ngaji teu nyaho eta ka gaji kos kitu masyaallah paingan kumaha teu korupsi kumaha nah ieu ge belah dia mun ditanya teu nyanaon barego kabeh sok doang make jas segala naon gaji bupati teu nyaho nya ge sabaraha gaji bupati ada tah teu nyaho urang mah emang babarengan jeung urang lembur kabeh urang mah geus kajen urang mah urang lembur ge nu penting di akhirat ka gak kajen nyana ditu nu hebat make dasi ka neraka lah pokona mah urang mah geus boga yakin ainul yakin bahwa urang ka mana waduh aja sok gitu tungtung nama di dunia bodoh di akhirat can karuhan Masya Allah karim naya fassalna ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi gitu. Urang mun nyaritakeun soal bodoh karasa ku urang bodoh ngitung bae ngitung urang mah era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji dua kali hiji dua tilu eta babari datang kali 5 lah hiji kali 5 dua kali 5 10 tilu kali 15 4 kali 5 20 5 kali 5 25 genep kali 5 30 gen tujuan wisata mah asal geus bangsa 7 hese hiji kali 7 7 2 kali 7 14 tilu kali 7 20 hiji masih bibari keneh ti 4 kali 7 geus mulai tah 7 kali 7 puyang cak guru teh mundur terjadi keluar ulah kebalik giliran bae kanu punyana dipake ka deudeuh bisa anta guru bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9 barang anu karunya mah sia coba hitung reraban 2 atuh bisa ka mah balik cekna ayo guru oplo ya guru aplikasi aduh giliran we coba sia nyanyi Indonesia Raya rada hese pan geureum mah Indonesia Raya hese Indonesia tanah air hese aya bae nu kedua ka karunya nyanyi Garuda ate Garuda Pancasila akulah pendukung keluar langsung ya aing mah keluar raraban dibere sambilan nyanyi Indonesia Raya tungtu apang boncitan guru blon teh guru aduh nah mun carita kapinteran kula inget ka Gus Dur begitu dijadikan presiden langsung nyana kunjungan ke Prancis terus ke India ieu carita pinter ya mah bongan teh jadi inget betungtung nama urang bodoh Gus Dur pinter begitu datang ke India langsung ngobrol jeung Perdana Menteri India kaget Perdana Menteri India langsung dibere gelar doktor saat eta Masya Allah boga gelar doktor Gus Dur di India lain alagaan paneta Gus Dur seri bae begitu nyana ka jero ngomong ieu na ka naon asisten saya udah dokter nih ya Gus Dur mah kos gitu ada presiden sih lalagaan keneh bae
Jangan sembarangan, udah doktor nih. Eta keistimewaan Gus Dur. Sebab naon? Nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh, nyaritakeun tentang tokoh, nyaritakeun tentang filsafat, budaya dan lain sebagainya. Kagetin tokoh India, kaget sehingga diberi gelar doktor. Nyana boga doktor di India. Begitu balik ka dia sugan ngomongnya nyada gelar doktor, teh Gus Dur mun Haji Pendi. Kakarak jadi hansip bae Gus Kiki luar. Teu pernah ngomong bahwa saya gelar dokter, teh padahal sahnya nama didoktorkeun. Masya Allah. Pulang. Dek berangkat di Perancis kan langsung ke India. Perancis ke India. Begitu dek datang ke India, kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur, ieu awan bahaya gede. Awan bahaya gede. Gede luar biasa. Pilot kepresidenan geus ngaharewas ka Gus Dur langsung. Kita tidak bisa selamat dari bahaya ini yang sudah sulit. Dilempar ke mana saja sulit, ke atas sulit, ke bawah sulit. Gus Dur teh pulang lagi atuh. Nggak mungkin Gus, kita harus pulang lagi, nggak mungkin. Ya harus kemana kita ini? Berarti kita mati di sini. Justru Gus bagaimana supaya selamat. Gus Dur tetangga bagi kabeh geus nyarekalan Gus Dur. Said Agil geus nyarekalan Gus, mungkin kita sekarang mati ya. Kita berjamaah kita mati di dalam kapal. Situ mati saya nggak mungkin. Cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluannya nama batur, kemudian ti kenegaraan 5, kemudian jeung pilot kepresidenan. Nyana geus bingung begitu dikeker deui, udah makin dekat Gus. Ke atas salah, ke bawah salah. Ini Pak harus ditabrak, hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul ngadoa, langsung set tabrak aja Gus Dur. Lain lalagan, pilot geus ciut. Pilot geus tabrak saja. Insya Allah selamat Gus Dur. Masya Allah, begitu 10 menit deh, 5 menit deh tiba-tiba muka eta awan gelap. Muka awan gelap set di jero awan. Eta teh aya kiai cak pederopongan pilot. Aya kiai pakai jubah. Cak kiai maju. Coba eta keistimewaan Gus Dur, percaya teu pertanyakeun coba ge pilot nama sirup keneh pilot kepresidenan Gus Dur. Nah, langsung ditabrakeun masalah kan set. Kunaon beres eta nutup deui hideung deui. Suk turun New Delhi langsung eta lah tadi menang gelar doktor nanya kos kitu. Balik ke Indonesia eta pilot langsung datang ke Gus Dur ceurik atur nuhun dan lain sebagainya. Cek Gus Dur teh jangan sama saya, sama Allah. Itu dari Allah. Saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid dokter nyana aya Gus Dur Abdurrahman Wahid aya adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter. Eta teh Umar Wahid. Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat begini cek Gus Dur teh, makanya saya berdoa selamat. Permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Prancis itu berarti relay waktu. Acak-acakan kan ini kan di schedule negara mah. Untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, jadi kalau lambat 1 hari nanti acak-acakan. Nah makanya saya berdoa antara mati dan selamat. Kalau mati ya mati selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah. Allah ternyata memberi keselamatan. Coba eta batur mangadoa kos gitu. Urang ge mantak naon? Ya Allah ya Robbi, salametkeun abdi sebab nu kolot marah bae. Ieu mah supaya leuleus lah nu kolot. Ja abdi makhluk Gusti, nu kolot makhluk Gusti. Tak mandek di paehan mangga deuk bae. Mun kadengen ku nu kolot bolon. Ngadoa teh kos kitu. Ya Gus Dur.
Masya Allah. Nah iya kapinteran Gus Dur lain bae dina zohir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Pohara jasa urang menceritakan tentang keistimewaan Gus Dur. Kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari keayaan di negara batur una rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya. Aset mana nu dijual, aset mana nu dijual, encannya raho pan ieu rakyat mah. Ye, emang kiai lain rakyat lah ngomong sia. Sama suka juga aing. Tuh kan deka mana coba urang mun tayangna minta penjelasan nyaho-nyaho Gus der anu deuk kumaha. Ieu kan negara urang lain negara nyana. Urang kan bagian negara Ibu Pertiwi. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur hudan warahmatal liqaum yu'minun. Ieu pernah dibacakan ke Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa ieu nyana hudan warahmatal liqaum yu'minun. Aya petunjuk jeung aya kanyaah ti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal urang na bisa bae ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Masya Allah. Urang aya ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka ieu mah coba aing ngadoa. Gusti abdi geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti. Ajuh abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatal liqaum yu'minun. Abdi deudeuhkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk. Aya engke diilham ka dieu ka ceuli nu ngaharewos. Cak nu ngaharewos atuh lain salah bapa sia ja sia mah beuki judi boloot. Modal dikamanakeun ku sia dipakekan nelayan malulu. Atuh sia mah hudan atuh sia na tolol. Caknya ulah loba ngomong sia. Isi naing. Hudan wa rahmatal liqaumi yu'minu. Masya Allah. Bari orang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang urang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanna. Mun urang dagang kumaha syaratna coba mun urang menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu teh Al-Qur'an teh sebagai petunjuk. Coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an cara ngabibitanana cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh lamun urang ngawarung kitu keneh mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatal liqaumi yu'minun. Ya Allah dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Qur'an, rincian-rincian Al-Qur'an, penjelasan Al-Qur'an tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat anu nyaho mah jelas nu can nyaho manehanana nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh Kangjeng Nabi kitu keneh urusanana nu gaib tentang waktu perjanjian Gusti Allah tentang waid ancaman Gusti Allah dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah ka kufar Mekah. Kumaha tah sikap ahli Mekah? Hal yanzuruna illa ta'wilah. Tengah dagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali takwilanana yakni penjelasan Al-Qur'an akibat isi kandungan Al-Qur'an. Caknya Muhammad ngomong bae Al-Qur'an teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana di jerona aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan dan lain sebagainya. Al-Qur'an teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman. Mun nuturkeun Al-Qur'an dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke takwilanana kumaha coba kuari mah aing moal nur coba di akhirat aya nyaho atuh hayang nyaho di akhirat
kuari coba atuh laksanakan iman engke nyaho di akhirat ieu mah teu hal yanzuruna tepati ngadagoan ahli-ahli Mekah kupar-kupar Mekah illa tawila kecuali akibat si kandungan Al-Qur'an nu bakal jelas nyata tentang wa'di jeung wa'id engke jaga di akhirat nu mantak nyalawa teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Nabi teu iman ka Al-Qur'anul Karim eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Qur'anul Karim dibaca kunyana lantaran dina kitab Injil geus aya penerangan-penerangan tentang turuna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad tentang kitab Al-Qur'anul Karim tapi manehanana ieu asup kana ayat hal yanzuruna illa ta'wilah tepati ngadaguan nyana kecuali hayang nyawa akibat isi kandungan Al-Qur'an buktina coba engke kumaha ta Al-Qur'an kuari mah sia-sia aing bae sia Al-Qur'an aing mah Injil bae sia Al-Qur'an aing mah Taurat bae sia Al-Qur'an aing mah Zabur bae agama sia Islam aing mah Nasrani agama sia Islam aing mah Yahudi coba hayang nyawa engke di akhirat pan ngahina eta mah kos kitu mah lain iman ngaranna mantak yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl kajadian mangke para raeh nu kuari mah nu iman-iman nu henteu geus aya ti dituna kuari keur meujeuhna perang di Indonesia khususna umumna di dunia perang melalui fisik tingali di Irak tingali di Suriah tinggali deui baheula di Libya perang melalui fisik belah dieuna perang melalui ideologi perang melalui politik perang melalui ekonomi urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani melalui politik urang geus sengkleh melalui perekonomian urang geus sengkleh dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasrak datang ke lembur-lembur Indomaret itu Alfamart dan berbagai mat ya teh kapan geus merasuk ka hadap Yahudi perekonomian urang mah aya di bawahnya nyana ngambil keuntungan di negara urang melalui birokrasi melalui jual beli aset melalui pasar-pasar model toko-toko dan lain sebagainya dibawa kabeh geus puguh hasil bumi dan lain sebagainya dibawa urang mah hanya sampah-sampahna hungkul perang ngaranna itu perekonomian perpolitikan nyana nu menang perbudayaan masih tarik ulur dina budaya urang ngabudayakeun Islam pakaian eleh nyana kadang urang menang deui kuari mah pemerintah kuari mah artis alhamdulillah make pakaianana baju koko sopan make jilbab belah ditu serang deui ku nyana sakalina eleh susu ambalaya ping-ping ka mana-mana artina ka mana-mana ge jelemana ka mana ping-pingna ka mana misah burung heuh kitu awakna di mana susuna di mana budaya model kos itu tarik ulur terus numantak ieu nu dihanjakalkeun mah nu dihanjakalkeun urang mempertahankeun budaya Islam melalui uraian Al-Qur'anul Karim anu diijmakeun ku para ulama geus jelas ye salat tata carana adab-adabana kieu dirusakna ku orang-orang anu deukeut ka Yahudi moderat tidak usah pakai baju gamis itu mah budaya Arab cek yana kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik pakai baju dan lain sebagainya kos gitu naon bedana jeung Yahudi tarik ulur nyadet teh nu kos kara itu teh encan aya mutlak menang mah sebab lo pakaian berkeliaran di Tangerang Ki Haji make sorban make kopiah make jubah waduh di satu kangeunana momonon di mana ya pajar juri gitu sebenarnya mah tapi aya kene nu kuat di Cianjur kadeuleu masih kuat di Bandung ge masih kene anu kuat rakyat mah santri kitu urang lembur masih kararuat ustadna make kaos kitu make kopiah mantak nyana jang cahaya ka ustadna aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi
geus bae cangcaya tak ka kiai-kiai nu kitu ieu di urang mah masih keneh tungtungna nyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang padahal mah aya di dirinya na sebab nyana tasabuh jeung kafir masih tarik ulur perpolitikan urang eleh perekonomian urang eleh perbudayaan hampir eleh terus kabelah dieuna urang pendidikan ge geus hampir eleh diserang terus ku Yahudi terus nah kaharepna wallahu a'lam ikan perang ngaranna terus ieu masarkeun ieu masarkeun ieu masarkeun ieu masarkeun ieu wow pasaran teh lain di pasar terbuka bae di internet woi pasaran-pasaran di internet ya geus jualan samping jualan baju jualan jubah di internet geus jualan kitu keramik jualan teraso dan lain sebagainya hahaha ka jualan si eta ya di internet mah jualan si eta ya tinggal klik waduh nomor teleponnya berapa sih harganya oh iya langsung tek oh iya siap tahun baruan di mana oh iya kita di Bali saja oke dah ketemu nanti di Bali oh lihat jadi gitulah amalita kejadian Gus udah nggak usah ke Bali kita situ aja Cipanas ya udah Cipanas saya booking 4 dah jangan 1 waduh banget iya Gus sekarang itu ieu kakarak dalam negeri anu di luar negeri anu liburan di Singapura anu liburan di Thailand anu liburan di Bangkok anu liburan terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya nu ka Eropa nu ka Amerika wallahu a'lam kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos karar itu komo di ditu mah keur perang terus perang nyana kuari keur ngibarkeun bendera Yahudi ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah Nasrani terus nyana dakwah terus-terusan urang ge dakwah terus-terusan terus adu kekuatan tentang dakwah Nasrani dakwah Islam ge dakwah urang mayoritas Islam tetapi suara Kristen kok beugi unggul amat nyana minoritas di urang tapi seakan-akan okos mayoritas urang mayoritas tapi seakan okos minoritas aneh ulah aneh sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun teu make Al-Qur'an terus bae terus wallahu alam bakal datang ka manang ke wallahu alam saha nu kuat terus bae geus berbagai isu diisukeun lah mujahid fisabilillah isu lah tentang ISIS isukeun tentang teroris urang mah ieu geus macem-macem temenang dakwah teh asal dakwah keterlaluan teroris dakwah keterlaluan ISIS ndeu kumaha coba geus kos kieu kaayaanna teu kaluar tina aturan-aturan Allah urang hirup di akhir zaman seperti kieu tetep urang mah aturanana hudan wa rahmatal liqaumi yu'min tenungguan manehanana kecuali kana takwilan Al-Qur'an hayang nyaho engke pararae kiamat sanggeus kiamat engke diganti bumi teh urang dibahas dihudangkeun ti kubur ngaranna baas idinya bakal digiring ka mahsyar kakarak nyaho aslina Al-Qur'anul Karim yauma yati ta'wiluhu yaqulul ladzina nasuhu min qabl begitu dibariskeun jaga di mahsyar teh kemudian kadeuleu timbangan tidinya kakara kanyahoan takwilan Al-Qur'an teh nyata nu baheula dicaritakeun ku Nabi Muhammad ku Kangjeng Nabi Muhammad diceritakan ku penerusna para sahabat diceritakan ku para tabiin ku atba tabiin terus diceritakan ku warasatul anbiya ulama nyaritakan tentang isi kandungan Al-Qur'anul Karim kadenge baheula ku kafir Mekah belah dieuna ku seluruh kafir-kafir saantero anu di Amerika kafir ngadenge nu di Inggris kafir ngadenge Jerman Jepang di Hongkong ngadenge kabeh termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge karena penjelasan Al-Qur'anul Karim nu nyana ge sarua bae coba buktikan nanti di akhirat begitu pae
kakarak yaumayati ta'wilu barang datang dina poean takwilan Al-Qur'an ya ne poe kiamat di mana poe kiamat teh kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an lamun bae manehnana akur jeung aturan-aturanana nu bener perintah dilaksanakeun nu salah dijauhan waduh kena janji Allah surga ketika nyana nabrak teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Rasulullah teu ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim wahid silaka kena ancaman Allah neraka kuari mah kafir-kafir Mekah teh geneuleuh kana tawilan Al-Qur'an akibat anu aya dina sijro Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat kua ngomongna yaqulul ladzina lasu ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim nu memeh kiamat baheula nyana dicaritaan tentang Allah teh pangeran teh Allah jika Al-Quran diceritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad diceritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim dek naon dina Al-Quran urusan wajib urusan haram urusan sunnah urusan makruh urusan mubah urusan soheh urusan batal geus aya dina Al-Quranul Karim nyana ngabaikeun kana Al-Quranul Karim baheula keur waktu di dunia kuari nyata di hareupeun nyana aya neraka kumaha ngomongna qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata datang baheula teh rasul pangeran urang di zaman Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang rasul nu diutus ka kaumna di zaman Kangjeng Nabi Isa nyaritakeun rasul nu diutus ka kaumna da Kangjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari ditritunggalkeun Kangjeng Nabi Isa na bakal dipanggil emang maneh ngaku pangeran Gusti Paralun abdi mapan rasul Gusti nu kuari disebutkeun naga Tritunggal eta teh tilu tapi tunggal tegar ti urang mah nyaya tilu hiji kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh bersifat manusia keur jadi manusia kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh jadi pangeran keur bersifat pangeran nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa buktina nyaritakeun tentang ketuhanan Isa maksudna jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa tentang manusia Isa gitulah Kristen mah jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong keur nyarita manusia na Isa keur carita penolong nu bakal nulungan teh Isa pangeran nu mantaknya na teh ngabogaan kasih sayang ilah cek orang Kristen dibuktikan ke di akhirat qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak jak-jakna lagi ulama lain pangeran tapi seorang rasul Kangjeng Nabi diturunkan komo Kangjeng Nabi mah kulamah mawa teh ngan sakadar tabligh ye mawa karisalahan Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran ekonomi aya dina Al-Quran budaya aya dina Al-Quran jeung segala rupa tanyakeun ka Al-Quranul Karim iyalah nyana kuari geus nemah kafir nu baraheula di zaman Kangjeng bae heulanana horeng bener eta Quran teh kadeuleu ku urang kuari tuh bendera Muhammad kadeuleu tuh bendera si Jahal Abu kadeuleu kuari bendera para sahabat para mujahid fisabilillah kadeuleu bendera aulia Allah kadeuleu bendera ulama kadeuleu bendera anu bakal diberangkatkeun kapilah-kapilah tersebut ka surga Allah nyana leuleuh pemandangan ku mata nyana sorangan ieu bendera Abu Jahal ieu bendera Firaun bendera Namrud termasuk tokoh-tokoh nu ku nyana dituturkeun geus cuk cerek bae nyana aduh bener eta Muhammad bener eta Al-Quran aduh geus gara hideg bae kabeh Kristen geus gideg Yahudi geus gideg kitu keneh Buddha Konghucu Hindu kabeh geus gideg ternyata bener horeng eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Quran teh aja bener waduh lu jag-lejeg di dieu teh bangsa ustad teh wow di hareupeun kafir eta ustad para santri
ulang hiji kadinya tambah di neraka kadio siap cakapir teh dia siap kerja jadi anak buah aing siap malah digawe di pabrik aing mun ku aing teh digaji mah sia lah mal hirup sia ceng tadi sia karyawan aing sekarang sudah lain-lainnya lagi ya bos ke gitu bos dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah kenapa lo dulu nggak ngajak gua pan udah bos udah saya ajak bos yang bener mah kita Al-Quran agama mah Islam kan bos sendiri yang marah malah ngajakin saya ke agama Kristen gimana sih bos iya ya lu sih nggak beneran ngajak juga kurang bagaimana udah bos ono apa no itu mana api iya itu buat bos aduh geri ya sa nggak sekadar gitu ya Allah kapan jeung pejabat leluhurnya Pak Jenderal ya lu atuh kenapa dulu nggak ngasih tahu gua coba kalau dulu nasihatin gua mah jangan marah-marah melulu jangan terlalu kejem coba unjukin gua ujung-ujungnya kan gua nggak pernah sholat kredit jalan terus kenapa lu nggak pernah tuh bos kalau bapak saya kasih tahu aja bapak mah langsung pistolnya nongtot apa itu nongtot atau bagaimana saya mau nasehatinnya bos bari nasehatinnya nggak pernah mau mendengar si bapak mah ada ngedenger sama Ki Golkar lagi ya tuh gak beres mana Ki Golkar ono di depan pemimpin dia mimpin kemana ya sama-sama ke sono udah itu aja ikutin ya Pak ya kamu mah ini kemana ya saya mah ya namanya juga prajurit dulu sholat saya terus puasa terus saya mau biarin lah gaji juga kadang-kadang mah ya seada-adanya aja saya mah alhamdulillah ngikutin kiai yang bener waktu dulunya lu kenapa nggak ngasih tahu gua kan udah saya kasih tahu bapak kan marah sendiri pistol aja nogel apa itu nogel aduh jadi gara robel we kosi unyil jeung secuplis kieu aduh kocek geus teu bisa kuku bah jenderal tinggal jenderal bupati ngomong lu rakyat gua ya iya bapak ya iya lu kemana saya mau ini bendera kiai saya di sini bapak punya bendera ada kiai mana oh no kiai kemana tahu itu ya rombongan sini dia mah aduh itu lu kenapa dulu nggak nasihatin bapak cak Pak Bupati ya tuh tolong nasihatin kalau bapak salah jangan korupsi gitu jalan bener-benerin jangan muncul sendiri yang ini muncul yang ini apa itu kan nggak beres tuh kenapa nggak dinasihatin kan saya udah ngenasihatin bapak yang nggak ngedenger dulu kan bapak nggak punya telinga bapak kan nggak ditaruh di sini ditaruhnya di pantat kan dulu makanya sekarang rasain lu Pak mungkin orang bisa gitu ke Bupati kuari mah ditangkep orang ini makan cerita di itu ya mungkin cerita di itu nangkep gua mah ya mah dongeng di itu ya mah Bupati marah-marahnya na ka rakyat lantaran rakyatna malah banu ka sorga wah kurang urusan jalan bae nyungsepnya na atau kenapa nggak dinasihat itu kurang bagaimana Pak pohon pisang ditanam di situ itu kan sebagai nasihat Pak pohon pisang kan di situ bapak kan tahu wah saya nggak tahu kan di shooting sama pos kota masa bapak nggak baca di situ kan ada pos kota trektok besoknya kan ada muncul di situ jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele masa bapak kagak tahu kan punya lurah atau lurahnya aja panggil lurahnya juga sama-sama ke neraka sama bapak ayo siarah bongan si sia tilak usul kacam ka bupati ayo siarah modal siarah tuh begitu Pak ya dulu mah dulu aja ini mah sekarang kan urusannya Pak bapak ngelihat ono apa no iya ngelihat tuh jahanam no iya itu buat bapak Pak kalau dulu di dunia gua pukul lu iya ini kan di akhirat Pak nggak boleh paling pukul-pukul Pak ini mah urusannya malaikat langsung Pak nggak boleh Pak ya udah selamat tinggal Bapak nyeri tah hati bupati di gitu-gitu aduh encan gubernur encan kepala bagian teh naon kabag
kemudian naon deui karena saluhureun kabag teh naon deui lain kabag namun di pemerintahan sia mah di pabrik sia mah dasar kanyahonangan pabrik doang sia mah segala personal dia supervisor eta mah pabrik teh mah geus kitu mah aing hese ye babarengan jeung orang lembur teh kieu doang ye aduh masya Allah karim ya Allah ya Rabbi. Nah qad ja'at rusul rabbina baheula rasul pangeran datang bil haqqi geus datang para wali mawahak geus datang para ulama mawahak nyana nyaritakeun tentang kredit teh haram sebab dua akad nyaritakeun tentang bunga bank haram ribawi nyaritakeun tentang perpolitikan nu lain aturan Al-Qur'an teu make aturan kalau Al-Qur'an nyana nyaritakeun aturan-aturan politik ku kiai dicaritakeun ekonomi dicaritakeun budaya datang ka kami sebenarnya mah bil haqi kabeneran ngan kami na bae teu ngadenge pedah tama kiaina teu sakola ku kami didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok henteu boga pangalaman kami mah hayang ngadengekeun ge kiai anu to kami Isra nu ka Yordan ka Turki hayang kami mah boga kiai nu kos kararitu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami cek kami hideung-hideung cek kami koneng-koneng berarti nyana nuturkeun ka kami hanjakal jasa keur di dunia teh nutur-nutur kiai salapi nah di dieu ye kakarak kuari mah nyana teu percaya dah kiai kos kitu ulah didengekeun antepkeun gerak pae sia ku aing dek dilalaga sia di akhirat dah deh cenah ki uci mah sokos cenah bakal ka surga beje sia nyebut sok aing ayo ke depan sia aing mah boga kayakinan aing mah maca Quran osok salat osok aing mah sanjan teu husu ge ye aya sia korupsi dan lain sebagainya mahnya Allah ngabenerkeun kana korupsi keyakinan aing mah kajian kumaha ge hayu ngadu sia di akhirat ye tama kiai uci cuma sombong aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing lamun kawali aing teu wani aing ka sia mah aing wani aing kan sok udang tipeuting zikir teu wani aing ge sombong aing ka modal sia mah aing wani aing cak aing wani kos gelut bae sih kos gelut urang geus tamat yeuh set neuleuh anu kuda-kudana cenget disepak ku aing direkas wani aing atuh sarua ibadah ge potongan korupsi kos kitu wani aing dihareupeun Allah kajian kumaha ge lamun Allah ngasorgakeun sia henteu dikanarakakeun aing ujianna demo ka Gusti Allah sebab naon tetep pake Al-Qur'an Gusti mah nya nu korupsi ka sorga aya di ka sorga mah ka sorga tetep kulub bae heula itu wani urang ge aya aturanan Al-Qur'an ja Al-Qur'an hudau wa rahmatan liqaumi yuminun bacakeun ku urang ka ditu dihareupeun Allah tah kita Gusti hudan nyana teh henteu hudan masa nek dikasorgakeun jadi mah hudan waduh dah kata ieu maksudna mah supaya sia balaleuneur bae nah ja bener cek kafir teh cek musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an teu nauhidkeun ka Gusti Allah teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad teu make kana Al-Qur'anul Karim teu iman maksudna atawa nu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an nya ge ngomong sarua bae bangsa jawara bangsa pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim bangsa tokoh-tokoh nu teu make Al-Qur'anul Karim ngomongnya na bakalna jauh qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener di zaman Kangjeng Nabi kupar harita ngomongna qad ja'at rusul rabbina bil haqq di zaman tabiin sarua bae kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusul rabbina bil haqq
di zaman urang kuari ge jaheueuh horenganan qad ja'at rusul rabbina bil haqqi eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an diharam-haram ge terus bae ditabrak ku nyana di akhirat bakal ngomong jaheueuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Kuari kumaha kelanjutanana fahal lana min syufa'a fayasfa'u lana boga kahayangna kafir-kafir teh ngan dua kitu keneh bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua kitu keneh bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua kahayangna nomor kahiji nanyakeun nu nyapaatan nomor kadua mun eueuh nu bisa nyapaatan maka mimah balikeun deui bae ka dunya bertanya-tanya nyana ge kabehan fahalana min syufa'a aya eueuh kami anu nulungan coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan fayasaulana anu jigna manehanana engke nulungan kami coba teangan coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam Tritunggal teu melu juru selamat Uzair di Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu melu dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanan teh dewa engke teh dipanggil kumanehanan ieu meureunanan anu bakal nulungan kami ieu teh juru selamat coba tuh kasih kami salamatkeun teu melu seluruh anu kumanehanana kuari dianggap juru selamat yane di dewa-dewa ieu kabeh teu melu nu kahayangnya nama ieu patung-patung arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun disembah-sembah teh nyapaatan kanyana atawa nu dewa-dewa nu kumanehna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan kanyana atawa bangsa juru selamat perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan fahallana min syufa'a fayasfa'ulana mun eueuh au hal nuraddu fana'mal ghairal ladzi kunna na'mal atawa mun eueuh nu nyalametkeun eueuh anu nyapatan eueuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya ayakeun deui engke kami bakal ngamal karena saliyanu ku kami diamalkeun ya deh mun baheula kami kafir kami teu dawidkeun ka Gusti Allah deuk ninggalkeun persirikan deuk nuturkeun Al-Qur'anul Karim di zaman urang kuari Al-Qur'an mun Quran haram kami moal mun Quran wajib kami deuk mun Quran ulah kami moal kami balikeun deui bae ka dunya kami siap deuk nuturkeun ka dunya ka aturan Al-Qur'anul Karim harapan tinggal harap geus eueuh kudu balik deui mah masyaallah kumaha Allah ngajawab fayuqalu lahum cak Allah hei kafirin hei musyrikin hei asin tidak ada nulungan moal aya lantaran eueuh nu bisa nulungan iwal tinu maha hiji dibalikeun deui ka dunya moal mungkin lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang tapi deuk melaju ka hareup tinggal cek Gusti Allah karasa sia qad khasiru anfusahum nyata rugi diri manehanana lantaran bakal jadi rusak diasupkeun ka neraka jahanam karasa kuari mah tah ancaman-ancaman aing wa dallanhum ma kanu yaftarun nu kumanehanana dibuat-buat pangeran bola leungit Kangjeng Nabi Isa nu dianggap juru selamat ninggalkeun nyana kitu keneh patung-patung kitu keneh patung Isa kitu keneh patung Maryam dan lain sebagainya kitu keneh Brahmana Gyaus naon kitu ngaranna kitu Gajah Mada dan lain sebagainya berbagai patung-patung dewa
wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Leungit eueuh tina pandangannya nu kahayang nyana mah muncul sebagai jiwa penolong, sebagai juru selamat, tetapi ternyata wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Leungit sirna naon nu kumanehna dibuat-buat jadi kasyirikan teh geus boga patung Kanjeng Nabi Isa nage Siti Maryam nage teu tanggung jawab saha nu nitah mangerankeun aing cak Kanjeng Nabi Isa ngisin-ngisin bae maya pangeran dilahirkeun. Marah Kanjeng Nabi Isa bahkan nang tangan Kanjeng Nabi Isa, wahai kaum Nasrani, Kristiani, Katolik, Protestan, maju saha nu nitah mangerankeun ka aing. Ya aing mah baheula teh jaritakeun aku adalah Isa, aku adalah manusia, aku adalah sebagai utusan Tuhan yang asli adalah Allah. Sembahlah Allah yang maha asih, yang maha kasih, maha tunggal. Ya aing mah kitu padawah teh kunaon Gusti di pangeranan aing. Aing izin ke pangeran bahwa aing teh di pangeranan Gusti. Marah Kanjeng Nabi Isa, tidinya leos wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Leungit Kanjeng Nabi Isa nu kunyana kuari dianggap juru selamat ya dan nyarekanan heula sanggeus nyarekanan wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Leungit Kanjeng Nabi Isa nama ka surga. Tinggal Katolik, Kristen, Protestan, Yahudi jeung berbagai agama-agama kafir nu kuari nyana dituduhkeun ku urang nyangkal ka urang. Bagaimana keyakinan cek manehanana? Ya kami ge sarua boga kitab, kami kitab Weda cek budak, kami boga kitab Wisnu dan lain sebagainya, kami boga kitab Taurat, kami boga kitab Injil, lain Al-Quran bae boga kitab suci, lain muslime kami ge baroga kuari mah kitu nyana ngomongna jagang ke di hari, jagang ke di akhirat. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, nyulusup hidayah ku Gusti Allah diasupkeun ka dada urang. Nu mantak sing hade ulah leupas, sing hade jaddidu imanakum bila ilaha illallah, perbaharui iman maneh ku ngucapkeun la ilaha illallah. Nah nu mantak besi aya anu encan talkin zikir lantaran loba yang nu talkin zikir, nu enggeus atuh geus, nu endek insyaallah Jumat hareup urang talkin zikir deui. Jang naon ieu jang jaddidu imanakum bila ilaha illallah, ke geus datang ka akhirat mah engke urang nalangsa ilah qad khasiru anfusahum, rugi merugikan diri sendiri. Cak kafir aing hanjakal teu iman ka Allah, ka Muhammad jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim. Cak musyrik kitu kene. Cak jelema nu teu make Al-Qur'an, hanjakal aing iman mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tapi aing teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim. Qad khasiru anfusahum. Tidinya bakalna wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan orang kabehan ditetapkan iman Islam, dibere mantap keyakinan orang, yakin ka Allah ka Rasul jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim, sehingga orang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala di bawah naungan bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui beusi aya nu talkin zikir insyaallah Jumat hari. Wallahu a'lam.